Tong kaseri. Ya geus aya kopi di hareupeun ningalikeun ngarebul keneh. Oh nya kopi Ya. panas. Nu kami teh ngebul. Sok haribang. Nah kunaon? Cuk urang mah sakalian we atuh nyeun ieu lukisan gunungna di dinya na. Eseun atuh. Ya ge gambar kembang geus menang mikirna lumayan lama. Di hareupeun geus aya teh cireng aya naon aya tahu garam naon Aya itu teh? tahu gem- garam. Heeh. Jeung hayang laleur hayang arasup di kadinya. Jeung eta ucing blok balik. Ampun. Urang teh aya teh kieu. Urang ngobrolkeun heula masalah geus aya dahareun mangke we. Nya, Siap. aya makanan Ngobrol naon itu. sekungeuna teh. Ada. Coba buka. Oh lu. Tanggap pisan. Ayo teh pan mawakeun acara na teh opening. Opening sagala. Aduh ampun. Ditampian. Ari opening mah ye nya geus puguh acarana poe naon, geus puguh jam sabaraha, sagala rupana puguh pa eta mangka opening. Pan urang mah lalajonna ge di setiap saat atuh. Nya emang kudu kitu. Enya, Setiap saat. setiap saat kapanpun, irhapun, dimanapun, nya gitu, anywhere, everywhere, and No smoking. no smoking. Smoking mah teu meunang ngarokok atuh. Da hari ini teh kalau misalkan ngobrol masalah kopinya, mun peuting-peuting sok ngeunah. Cik saha nu sok ngobrol masalah kopi? Tara aya. Aya peuting-peuting kopi hideung bari ngaliwet. Oh nu ngarona tama atuh. Ari ngarona sok disebutna naon? Heuh ngajaga lemur. Nya. Disebutna naon? Iya anu sok aya dina hajatan, anu sok ngarona. Oh. Hangsip. Hansip, Hangsip. Dah hangsip. urang Sunda eta mah. Cingkala punten sakedap ya. Mohon mangga. Tadi ini asal lebar ya terik diuyup. Heeh. Dia aya gambar kemang. Kan bae. Biasanya wa asli. Tapi dah. Heeh. Nya. Jika sakedap. Peuting-peuting ieu mah. Kan sok aya nu hansip teh kan ngobrolna nya. Heeh. Kan nu sok ngaliwet dan lain-lain gitu nya. Mareulum sampeun. Belum lembur sampeun manehnya. Heeh, gitu. Terus sok anu nakolan naon? Yang listrik. Ai mah. Lain. Eta nu tina awi teh ning. Kentongan. Tah sapakolan Heeh. eta. Lain eta mah kohkol. Oh, disebutna heeh. Ese atuh deuk. Terus sok nyebut tiang listrik kita karunya kan sok kana tiang listrik kana pagar batur pan manehna ge kitu. Da aya tandana eta teh wa Naon kade. eta teh? Ieu ngop teu jadi-jadi ngaregot kopi ye. Kala urang terang ka pemirsanya ieu teh aya tandana. Jangan pemirsa, si pemirsa teh saha? Oh, pemirsa we saha we pemirsa. Jadi kieu aya tandana eta Heeh. teh. Model nakolan tihang teh nya. Heeh. Lamun nakolna 3 kali Heeh. eta teh ngabejaan bahwa wanci teh geus peuting. Penting. Jam sabaraha teh penting teh? Nya kira-kira jam 1 lah Heeh. gitu nya. Lamun nakolana 2 kali da hansipkeun kami mah beuki dieu teh beuki ngurangan. Beuki ngurangan terkecuali ada bahaya nya mun bahaya mah rada krep nakolana teh. Ngurumpul eta nya. Ngumpul tah. 2 kali naon artina? Mun 2 kali eta maju ka subuh. Maju ka subuh. Lamun sakali Tah. beureum kan itu. Enggak sewa berarti. Kitu ten abi mah. Berarti lamun hansip mah sok sorangan wae mun teh lamun teh sorangan duaan tiluan eta nya. Ten abi mah hansip aya wae baladna. Aya Aya wae ten abi. aya halusnya. Sarua Aya bisa wae. ge sok aya balanda. Lamun hansip ti beurang Heeh. nya eta duaan wae. Duaan wae. Beda hansip. Jeung drum. Bener ya? Ti beurang mah hansip Ari- nasib A eta teh. Ai wah benar-benar wae. Kala diginum ya. Jadi nginum teh tadi. Benar. Banyak teh amis. Heeh, panjang gulaan. Pan ieu gulana ieu di dieu cik atuh. Pan urang teh geus arek make seneng rek make gula. Cik Ai gulaan. uing, lain ai uing tuh mante nya mun ieu ka pamajikan. Bu, aya pingin kopi cenah nya. Aya panggilan anak eta. Aslina ieu mah. Aya. Pamajikan teh Asa langsung. ieu. Langsung Biasa lagi panggilan ge abah. Aslina. Abah jeung aya teh beda be jeung ieu hungkul. Itu hareupeun kamera atuh kudu rada elit. Kudu aya nu gitu. Bu, ayah pengen kopi langsung dicetes. Kuduna tuh. bunda atuh. Oh, ibu pan Oh, ibu. disingkat, Bu. Ayah Oh, bunda. ibu dan ayah. Ayah bunda, Heeh. pan lamun nyebut bu teh ayah bunda. Heeh.
aya buci truk. Tuh katang mah heureuy ibu. Iyalah. Asa kurang nikmat teh nah teu amis. Kapan tadi ge acan di gulaan sabab naon gulanan dipisah lamun hiji kan masuk pas saya. Bisa kena gesing jauh beuh teh. Oh, itu. Panya teh jelema hungkul sok parasia teh. Tapi dari kopi mah kumaha selera. Kumaha selera. Ya, Nuhun. lamun rek di gulaan menang. Menang. Gitu. Da saya mah teu di gulaan. Nya, Dages amis. Dages anjir. Dages amis. Samis. Oh, itu. Ari ngocekeun teh. Aduh, ya Allah. Teu karasa asa keur ngorek-ngorek liang belut di kieu teh asa beuki jero teh. Tah, Meureun gulana hancur. bari ditahuan atuh. Tah enak karaos. Ngobrolkeun masalah hansip mah nya loba pisan. Emang leres. Sabab hansip teh singkatan. Pertahanan sipil. Sipil. Oh, pertahanan sipil. Sipil gitu. Kan aya laguna. Kumaha wa? Pertahanan sipil menyedihkan. Pertahanan ini. Pertanahan. Aing mun ingat lagu eta teh sok inget ka nu jadi emang. Saha eta teh? Aya Mang Ade di lembur mudah-mudahan anjeunna manconya ya acaranya. Oh, bahasana manco. Kan Kan urang mun keur siarannya. Mun keur siaran nih banyak. Selamat malam untuk Anda yang sekarang lagi mendengarkan radio ini, misalkan ya Sarwa teman-teman. Untuk Anda yang sekarang lagi tidur, saya kirimkan percuma saya teh dikirimkan lagu kersare mah ada kersare mah dikirim-kirim kan gitu. spesial cenah. Spesial Tapi buat ingat nyaan ya jadi ingatnya jadi sebuah memori gitu ya. Aduh, aing sok inget nih salam-salamnya buat si Ayang. Baheula mana radionya banyak. Bener. Ayeuna mah Buat si Ayang, spesialnya buat cintaku yang satu-satunya yang ada di dunia. Senang gitu. Aya deui tambahanna super spesialnya. Eta Aya deui spesial sangat istimewa. super spesialnya. Terakhir Sangat istimewa super. buat Jajaka Tunggara. Saya bener tuh kalaman tuh Jajaka Tunggara selungkah itu. Orang pengalaman sih gak gitu. Da ngora keneh. Oh, mung we disebut kolot teh. Eta. Nya ieu mah mun hansip nya. Kan hansip teh tugasnya teh mulia. Mulia sekali. Mulia sekali sabab naon nu disebutna ngajaga lembur teh bener. Nya leres. Nya ayeuna manehna kudu make seragam, kadang penting-penting make sarung. Bener. Make sepatu boot lain kuna naon, bisi anu kanu baseuh, bisi ka anu becek. Nya. Kan eta nya make kupluk, Nya. Bisi tiris. bisi tiris lain kuna naon. Ya bener da naon ya can loba nu apa sajarana hansip teh siga kumaha. Acan tah ieu nu apa mah. Urang buarnya, edukasi. Iya nu apa mah Edukasi, iya. Jadi baheula keur perang Uni Soviet nya jeung kaum Taliban Soviet. harita. Allahu Akbar. Bener Taliban. Ka Taliban. Tah tidinya Afghanistan, heeh. nya butuh orang-orang anu naonnya Pertahanan. bisa militer Oh. gitu. Ya, Harita teh terus gitu. cik. Mang tahun-tahun Heeh. cicing rek disambungkeun. Kela. Tah geus Kayak apa? Kayak apa itu di mana hansip dah? Tah kitu Cek aing eueuh. Cek aing eueuh. Cek aing eueuh hansip nama eta mah ngobrolkeun Afghanistan aja jeung Soviet. lain diturutan dah ku bangsa Indonesia gitu. Eta keur taun sabaraha eta teh? Eta teh harita keur tahun 1800-an. Alah, kabayang reuteumna eta pos kamling di Afghanistan. Nya. Soalna manehna pelopor, wa. Nya, Henteu-henteu disebut ge. pelopor mah berarti pos kamling loba. Nya, pasti. Heeh, tak urang mah hayang nyaho anu pelopor posyandu saha? Tah harita Kasih jago sejarah. Jago sejarah. Tah bener, uingnya ieu jadi pikiran ya. Pos kamling mah geus sidik nya nu keur nu ngaronna. Ai pos Yandu cing, aya teh posna. harita Ya, bener, ke rapat UNESCO harita. Si eta bener sih Ke ahli rapat sejarah teh. UNESCO harita teh. Loba naonnya ibu-ibu Cik urang hayang apa heula UNESCO teh saha? UNESCO teh jadi banyak teh apa UNESCO. kapan perang teh Uni Soviet jeung Afghanistan tah eleh si Uni Soviet teh Heeh. jadi UNESCO. Ain. UNESCO mah eta warung sabeuleheun anu di naon teh harita teh anu di gedung olahraga teh aya warung. Eta mah warung dua saudara Pak Haji. Ain, Mang Aceh. Ain. Duh ampun.
nya cing cirining urang teh pan kudu apal kana budayana. Nya, Gitu ya. kudu Bangsa pakan- yang besar itu adalah bangsa yang menghargai sejarahnya. tah eta. gitu, Jadi bener. orang sagarupa teh kudu apal Kudu kudu apal. nyucuk galur. Purwadaksina ti mana? Nya. Kudu apal Purwadaksina. Ai Purwa teh naon? Ari Purwa teh naon coba? Rupa Purwa teh. Hah? Rupa Ai daksi naon? Daksi. Daksi ini paragi dinajas. berarti rupa dasi. Purwadaksina teh mana asal muasalna beureun kitu nya. Asal muasalna. Pan urang di tina taneuh kudu balik deui kana taneuh. Berarti urang jeung gitu. kenteng teh dulur atuh. Dulur. Jeung bata dulur aing teh. Tapi dah heueuh bener. Mun ngemut kadinya gitunya. Urang teh bawa alo jeung gentong nu kamari nih nu peupeus. Apaan gitu, urang teh berasal dari tanah kembali ke tanah. Matak tong sok dijejeleh nu ngaranna kenteng, matak sok dibaheula masuk dipake sikat gigi. Uing jadi kepikiran ayeuna mah tahu. Mau juk-juk kana sikat gigi. Heeh, baheula kan ku kenteng beureum sikat gigi teh. Oh, nya bener. Tong mah zaman mana atuh wah? Zaman Zaman mana? tong sok zaman mana asa kaalaman acan nu kitu teh. Sebab eta sejarahna kitu aya. Kenteng teh baheulana. Kayak gitu. Nya, Nah, ini orang kembali ke Hansip. nya. Aina kan tugas Hansip teh pertahanan sipil. Berarti pertahanan itu adalah bagaimana menjaga kan sipil itu adalah warga negara Indonesia masyarakat. Masyarakat warga negara yang memang bukan aparat gitu. Sipil Sipil. disebutna. Makanya di situ disebutnya ada pertahanan sipil. Mun aya nama Linmas. Linmas teh naon singkatanana? Lindungan masyarakat. Perlindungan masyarakat. Ya. Nah, eta nu ngalindungi teh sebenarnya makana ayeuna urang kudu nyaah ka Hansip teh. Emangnya Sok ayeuna karunya kadang-kadang Hansip teh di titah peuting we hungkul di nu Betul. hajat kadang-kadang jeung babaturan teh jeung ieu emang naonnya jantan carita anu miris tapi nyata ya teh. di dieu miris pisan kudu make jaket. Tiris atau mah. Disigateun kami wa ieu mah nyaan ieu mah tidak dilebih-lebihkan. Maknya Hansip sapatuna kenca duhanana asli ieu mah aslina. Asli uing teh nya ya Allah nah iya aparat desa teu ningal gitu kadinya padahal peran Hansip kan sangat penting Modal di masyarakat teh nya. Tigana manehna pernah ngadaengkeun iklan ieu toko sepatu Sagala Kenca menyediakan berbagai macam sepatu urusan Kenca hungkul. Nah, gitu. Bener. Ngadaengkeun eta meuli we eta manehna mah. Anu katuhu silakan ke toko sebelah kan gitu. Tidinya ngadaengkeun iklan di radio baheulana. Coba nu Kenca mah murah. Jadi manehna mah anu kedap ada lain ada nyalap tahu kudu ku cirengnya curangnya apa. cireng atuh. Kadang sok ngalaliwat peuting kan gitu nya anu tong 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 kan gitu ya. Tok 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 urang teh sugan teh baheula mah nya. Aya kamari-kamari. Tok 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 poe Hansip. Tok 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 ieu ikut goremen gitu Hansip eta rajin pisan gitu. Tiap peuting teh ka peuting katilu penasaran. Ditinggali ka tukang teh ka hareup teh lain ka tukang ka hareup tok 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 nu jam 1 cenah teh wayaki Hansip geus datang kadang jam 12 manehna teh. Pakte lain itu tukang cuanki. Tukang cuanki aslina dagang jam 11 manehna teh ka jam 1 dagang teh. Ini ku rajin-rajin teh cenah Anu jam. salah saha eta? Hah? Anu salah saha berarti? Anu salah kentonganana sebetulna mah habis nyediakeun kentonganana. Jeung eta ucing bolak-balik ieu aing mah ih Cing. Tah ieu asli turunan ucing eta. emangnya Heeh. Pan biasana mah nu dagang teh sok aya call sign-na nya. Call sign. Apa call? apa Mun yang video call sadiakeun call di hareup videokeun. Saya teh disebut video call. video call emang betul gitu. Emang betul kita video engkol Video call. Tah kuduna mah wali kota teh ngaluarkeun perwal nya masing-masing nu dagang teh kudu aya call sign-na. Call sign-na. Cuangki. Heeh. Tok, cuangki. Tah. Orang tukang Tukang cuanki. gitu. Cik, lamun tukang bakso tahu. tok tahu. Oh, benar. Ayo Bakso kemana? Tahu. Oh, Kan bener. disingkat tahu Oh, gitu. tahu. Oke. Ari tukang mie ayam. Tok. Mie ayam. Ayam. Nah, Geus puguh air mah keluar kolsen tahu bulatnya. Tah, tong eleh ku tahu bulat Bener, gitu. bener. Jadi mun bisa mah Hansip oge. Tong Hansip. Jadi mau apa hili Mau apa antara hili? cuanki jeung Hansip. berarti heula ge katen uing aya setengah hiji wa Heeh. tok ngan rada tarik euy gogedorna tok wah diantep we da apa teh Hansipnya jeung pamajikan teh anteng we tok Anteng naon? heuh ngagoler kita keune bun ya bun bun keune bun antep cek teh tamah Hansip
baru anteng we. Tuh lila teh mitoh halalaki nelpon. Buru buka panto, urang di luar. Allahu Akbar, balik museup wah. Cik atau disangka hansip itu ada. Aya di itu Asa dosa eta. inisiatif. Tok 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 tok. Tanda. Itu lapan nyamber ke eta mah. Yo, si Bunda ningali orang bangga. Urang rek nanya ayeuna nya di kampungnya. Ya, Di kampung. Apal teh pesona sabari hiji? kampung Enggak kami kan, mah. Di kampung dunya sabari hiji apal teh? Aya dua. Dua sa RW teh. Apalnya. Eta ge dana CSR. Ari posyandu apal teh hiji? Non CSR. Posyandu. Apa ya? Sabari Hiji. Ari rana di dieu sabari hiji? Alah bangga euy. Saya kabadinya mah pikiraneun. Aduh, ampun eueuh topik nu lain itu ulah kana randa wae. Aduh ieu ucing ucing. Lain. Gitu nah. Kembali ke masalah hansipnya. Ari hansip mah ya kadang-kadang karunya sok digawe teh peuting hungkul. Kadang-kadang mun hajat we hungkul sok araya teh. Ari kadang-kadang mun 17 Agustus sok kita upacara. Nya, Nya. tak eta jeung urang mah sok karunyana teh nyawa. Dititah PBB ya baris berbaris. Pan urang teh lain sing ngayekeun nya. Aya nu geus umuran, aya nu pohoan teh ieu mah titah. Encang kanan, gerak kakariri. Urang teh sakapeung aya hayang seuri nya. Da teu puguh teh kolot eta teh. Ah keun we antep urang teh keun ngaranna ge da kolot nya. Nya. Dicarek bisa bicarekeun. Heeh, kitu aya diantep. Asa beuki ngahajakeun ya kolot ya. Dititah jalan di tempat, berang bang lompat. Allahu Akbar. Eta karunya artinya kan butuh didikan heula. Ya, emang segala sesuatunya itu harus dididik dari awal, wa, ya. Bener. Di awal namun jadi hansip minimal dididik nate ku tentara gitu, Polisi. ku polisi, baris berbaris nate nya. Heeh. Ngan urang mah yang nanya teh, nu ngadidik bangsatna saha? Heeh. Nya. Tapi kaki wari karunya atuh. Karunya. Eta mah da otodidak. Otodidak. Makana urang boga tips ngat newak bangsat. Tah, Tah, ieu tipsna kumaha ya? Tips newak bangsat. Ya, khusus kangge para hansip. Khusus kangge para hansip ieu mah teh dia, khusus ngau para hansip. Aya tips kumaha carana newak bangsat. Nu kahiji, urang janjian heula jeung bangsatna. Jam sabaraha manehna ngabangsat. Mun sakirana jam 1 berarti urang kudu newak jam Oh, jam 2, 2. jam setengah 2. Gitu. Eta kadi kudu janjian heula jam bangsatna. Nu kaduana, urang kudu apal heula bangsatna saha. Heeh. Dijamin eta mun apa urang bangsatna, maneh janjian jam sabaraha jeung bangsat, jam sakieu cenah kitu. Bangsatna si eta nya geus urang janjian ke jam 2 urang newak bangsat di dinya. Aya ku geunahnya. Nya, Eta bener, tips lainnya. Eta mah tips yang terbaik. Terbaik Aslina. aslina lamun Jadi mun saacan henteu wa mun zaman ayeuna mah ku urang mah deuk disimpenan kontak bangsat. Heuh, pasti nyariin status apa ieu deuk ka imah Pak Ade. Deuk ngagarong kulkas. Apa gate buru-buru di imahna nya. Makana kumaha carana newak bangsat mah kitu babari. Teh hese pasang GPS. Eta mah masih kena susah cek Pasang saya mah. GPS di awak bangsatna. Kan keur usuh mah nama GPS mah. Oh, di GPS ya. Heeh. Ek nawak arek lompat ka mana ge, lu lompatan katingali ku GPS. Lain pan tadi rek nyokot kulkasnya, BPJ bangsa teh nyokot kulkas. Tah eta mah masih kena aya proses cek saya mah. Mending keneh anu boga imah anu rek di bangsa teh. Tos weh diantarkeun kulkasna di mana bumi bangsa teh. Eta sebuah info yang baiknya. Lamun aya nu deuk ka bangsatannya. Daripada akan kedah lebet heula muka kunci. Kene ku abi jajabkeun. Ku abdi jajabkeun ca ieu kulkasna dipayun sok canak nyalira. Aya ku geunah. Diling ke aya hansip pawartos we ka abdi, ieu mah tos diridokeun. Lain eta. Aing mah deuk pindah jadi bangsat. Bilih priyogi nu sanesna bok TV-na sok mangga ka abdi. Sama ka bumi. Abdi mah nyawekeun bumi kang khusus bangsa. Khusus bangsa. Da bingung. Cek urang teh, cek urang teh hareup abdi mah da gaduh bumi eta teh sakedik abdi mah kitu. Da mung aya kulkas, TV teh sakali meser teh genep abdi mah. Ngan bilih Kulkas priyogi teh. bangsat ka bumi. Kulkas teh sakali meser teh 7 cenah kitu nya. Teras handphone teh sakali meser teh 12. Nah hasil teh ada bumi abdi mah khusus bangsa. Lain eta waas diberi penghargaannya ku wali kota. Kampung bangsa terakreditasi A. Terakreditasi A. Bener dan kete aya wording. Statusna teh diakui eta teh kade. Kete aya bangsat terbaik, bangsat tercepat, dan bangsat yang paling banyak bawa barang. Eta aya Asup ka Museum Rekor Indonesia eta Hadirin kade. sekalian, ini dia bangsat terbaik.
Kita panggilkan Dani. Wow, keprok dehnya teh. Eta teh alus yang ieu pariwisata. Nya Halus. Emangnya. kampung bangsat. Soalnya ari di Malama kan aya kampung warna-warni, aya kampung digital, Nya. urang nyieun kumacarana kampung bangsat. Tapi ulah salah ya nya aya proyeksi baikna ya ke kahareupna. Waduh, proyek. Asli Waduh. di kampung bangsat mah pasti akan lahir atlet-atlet maraton. Oh, bener sobabna diudag ku Tarik atuh hansip umpatna. supaya teu kaudag. Bener. Pasti eta aduh benernya nepi kadinya eta Iya, carita. ada urang mah cerdas gitu. Kumaha carana supaya urang teh kan di dunia kreatif hirupna nya. Karena enak urang tong mainstream teh lah kampung warna-warni. Itu alus eta jeung wisata teh urang kumaha nyieun kampung bangsat. Tah kampung bangsat eta dijamin moal aya nu datang kayak Bener. Tapi Moal. moal menarik Jadi urang wisatawan moal. moal insyaallah. Insyaallah sepi we segala rupana. Sepi di lembur teh kakenteng-kenteng peak. Heeh. Nade kumaha. Jadi sage hayangna usul gitu nya anu terutama hansipnya kan seragam teh hejo. Cik atuh hansip teh berikan porsi yang lebih gitu make jas make Ada. jas kan halus. Ya bener. Abdi hansip Bener. gitu. Saya mah Pernah hansip nu make jas. Saya mah sebenarnya ke para hansip teh minimal gaji ditaikeun atuh Amang apal gaji hansip sabaraha? alit Sabaraha? 300.000 itu sebulan. Sabulan. Amang eta sabarana jadi hansip. Apa bener? Abi mati 2016 sampai 2018 lah. Nyaan jadi hansip teh. Nyaan ngan dieureunkeun ku kades. Aha. Ti saprak saya jadi hansip seueur pisan nu kagarongan. Halus pisan. Pisan ngagorengna abdi. Ento baturan pedah ieu sarira Oh, agung kieu. hese lumpat. Hese lumpat. Heeh. Itu matak Matak saya diredokeun we bangsa teh gitu keun juga bae. lah cing we. keun bae. Da amal mah kumaha we Nya. carana kan gitu Teu nya. nanaon. Heeh, teu Da nanaon. hansip mah tuh sagala rupa nempuhan ka hansip. Emang. Aya nu kagarongan hansip. Oh, cenah ieu mah hansipna sare, cenah kitu. Aya nu hansipna kasurupan. Bah, ieu mah hansipna loba Ah, ngaliwat gara-gara cenah kitu nya. hansip. Berarti hansip teh kudu multi Multi-talent. Heeh, Gitu kudu bener. bisa Kudu bisa sagala. marukiah. Oh, Nya, hansip mah harus segala bisa. Jadi sebenarnya hansip mah atlet sagala rupa. nya, Atlet larina heueuh. Benar. Papangi jeung hareupeun bangsat. Pasti kudu gelut. Kudu Berarti gelut, atlet bela kudu dirina wani. unggul. Bela dirina. Ya kan eta atlet emar lembing bener. Soalnya lamun mun bangsa teh lompat kan urang tuh kudu ngabaledog. baledog sepatu. Kudu pas eta teh nya. Ceko, atuh. Kudu ceko. Antik. Baledog golah. Bener eta. Mata kudu hargaan dengan hansip. Bener. Ya. Tah lamun hansip urang geus berkualitas, ieu kurang bisa diekspor si hansip. Laras, Bisa laras. ka Norwegia Nya. atau ka Bangladesh. Heeh. Laras. Nah, kela. Urang kudu apal ya. Hongaria hubunganna hansip jeung eta jeung urang kudu ekspor. Aya hubunganna. Karena ketika kualitas hansip tinggi, Baik. nya baik gitunya. Ekspornya ka luar-luarkeun tita jadi tentara bayaran. Terus urang di urang eueuh hansip atuh kana. Wan bikin lagi hansip. Oh, regenerasi. Regenerasi atuh. Sangke orang nyeun deui regenerasi nu tadi. Tambahan hansip deh ya. Lebih halus regenerasi itu teh. Regenerasi. Hansip nama diekspor. Urang Muncul hansip. hansip deh. Sangke urang nyeun hansip milenial. Tapi heueuh nya. Heeh. Naha kitu ieu mah hansip di urang jarang anu ngora. Tah, eta pertanyaanna. Mun ningali hansip kahiji geus palareot, Heeh. kadua kudu make kupluk jeung sarung lamun peuting-peuting Eta nya ripuh make jaket, angin atuh. terus sok mamawa eta PPO, Naon PO? minyak angin. Allah. Ya bener tuh. Ucap ganas ngora teh nya. Emangnya nyaan. Mes-mes teh kieu. Bapak mah da. Ngajagaan we unggul balik ke kayu putih. Ya, badi kitu-kitukeun sagala rupa. Kunaon Pak? Sok jangan arek peuting-peuting teh cenah kitu. Sok jangan lain kunaon naon arek sare da teu meunang cenah. Loba masyarakat anu komplain ka urang teh cenah kunaon Pak masyarakat heuh teu kop hese eutik aya we nu ngagorowok, aya we nu komplain cenah kitu karunya teuing matak teu kumaha cok ayeuna beurang-beurang mun anu hajatan peuting heuh ngaronda beurangna urang teh kudu ngajagaan Jaga gentong drum. drum duaan udah pasangan hansip mah jeung drum Nah eta image-na teh. image-na teh, heuh. Sigana kudu diganti ngaran teh tong hansip meureun nya. tong lah Coba orang ajukan misalkan Hansa Plus gitu. eta mah plasterkeun Hansa Plus mah di dieu kabayang tempelkeun dan dia Hansa Plus misalkan Hansap gitu nya Hansap pakai
pertahanan sapil jadi namanya. Misalkan Hanmas misalkan gitu nya, pertahanan Bisa, masyarakat misalkan bisa. jadi ngeunah lah gitu nya. Hanmas kaos timna gentos tong jadi tong hejo Tong hijau teuing lah gitu, pink, ungu gitu make baju hideung gitu segala rupana lah. umurna di ngarorakeun. Umurna di ngalorakeun ada moal anu daekeun ngaranna mah da geus digarawe keneh. Nya. Pampangna mah nu geus karole teh geus teu weuh gawe. Sebetulna mah lain balik deh karena kurang kaangge gitu ya Ya. jantan hansip teh wih deh kanu gaji Pak Nya. Eta kesejahteraan. kesejahteraan dari kolot teh mah meureunnya daripada cicing teuing di imah meureun ningali indung budak rungsing mending ngarona gitu kan Heeh. ayeuna budak ngara Catatan kieu jadi lamun hansip mah lamun ciri-ciri jadi hansip berarti rungsing di rumah tanggana geus gitu. ya kebanyakan Oh, geus ngalaman. kealaman baheula Tapi nu alus manajemen mah Waduh. oh anu alus manajemen mah di jadwal teh kan di rumah tanggana kan sok aya huru-haranya. Ya. Sok di jadwal teh poe Kamis, pasea nya gitu. jadwal pasea Heeh. Hansip mah ieu mana teu hadir. Oh, jadwal pasea Pak. jadwal pasea Bener. Termanage eta. Termanage. Iya, emang Jadi harus orang di-manage. kudu apa? Kapan si hansip eta pasea? Kapan keur free na eta teh Wah, gitu. gitu. Jadi misalkan hansip aceng misalkan ya. Paseana manehna mah Senin jeung Kemis. Tah lamun hansip adang misalkan ya paseana Salasa Rebo. Jadi eta free-na orang apal aceng berarti kan free-na teh Salasa Rebo. Biasanya, Heeh gitu. terjadwal. Terjadwal paseana Ya lah, teh. doakeun. Punten abdi mah teu tiasa tugas penting ayeuna. Sabab abdi dinten Salasa pasea ayeuna majikan. Padang panginten punten abdi ayeuna abdi sareng jadwal pasea sareng pamajikan. Manawi sareng Kang Ucup abdi ayeuna biasa ari batur mah malam Jumat abdi mah malam Salasa. Terus saat nu ngajal murs nah gitu. Urang malian ayeuna mah kosongna kan gitu. Punten abdi teu tiasa wengi ayeuna mah. tangan terus itu duda paling kadinya paling Khawatirnya duda mah nya. khawatir Tapi balik deui tah masalah kesejahteraan. Kesejahteraan. Saya setuju pisan. Lamun misalkan hansip disejahterakeun. Heeh. Meureun dari sisi kualitas ya tanggung jawabna Heeh. bisa balance, Heeh. balancing and spuring. kan uban Pak Kenangan balasnya sepuluh naon. kan uban kan itu Jadi sejajar gitu antara tanggung jawab jeung jeung gaji jeung gitunya gaji teh satuju. Tah, Kumaha lamun ayeuna urang ngusulkeun ka pamarentah nya gaji hansip teh diangkat 7 juta sebulan. tah eta saya setuju pisan atuh Jadi hayang. hayang atuh saya ge nganu wayahna seragamna kudu make ngageleber teh geuning. Oh, Siga Batman nya Oh, ciga Batman. Oh, Jadi lah. nah, superhero hansip. Yang orang yuk, hansip pembela kebenaran. Oh, suha super hansip bener halus eta. Halus eta. Super hansip. super hansip Pembela kebetulan. jadi un kabenerane ngabela Dan sarua wae pembela kebenaran yang kebetulan kan sarua. Benar jeung betul sarua teu? sarua Urang konotasikan sarua gitu. Benar. pembela kebenaran Benar jeung betul sarua teu? sarua Pembela kebetulan sarua teu? eta rada Heuh, urang bingung artikeun heula. nya Anda benar jeung betul. jeung betul Sarua teh artina? sarua Anda menjawab betul, sarua. Sarua. Anda menjawab benar, Sarua. sarua. Nah, ayeuna pembela kebenaran orang sebut pembela kebetulan. heeh Sarua teu? urang teh duh da bahasa Indonesia teh goreng-goreng teuing nya Heuh. kira itu ngan palebah dia mah aslinya rada aya lieuran Tong lieur, urang kieu artikeun. Anda menjawab dengan benar. Benar kan? Anda menjawab dengan betul betul. Pahlawan pembela kebenaran, sarua. Pahlawan pembela kebetulan. Sarua teu artina? Eta mah siga ieu atuh. sabeda Bahasa Sundana hese hitut-hitut acan di bahasa Indonesia kan jadi susah ketut-ketut belum. bener Jadi aneh. Bener. Model kieu. Ketut-ketut belum. Heuh, bener, teu ngeunaheun. Reuwas kareureunahkeun. heeh Kaget setelah berhenti. heuh bener Teu nya ngeunaheun. Bahasa Inggrisna mah ngeunaheun surprise after breaks. No. Reuwas kareureunahkeun. Surprise after break. Oh, bener nya. Heeh. Model ayeuna urang kan sok nyieun Sunlis nya bahasana Sunda English. heeh Balas bogo. heeh Cik naon? Cik balas bogo naon? Aduh, naon euy. Cik Balas dendam. lain. balas Bahasa bogo Inggrisnya teh. Nah, naon? Bogo. dibalas teh berarti Nah, naon balas bogo kan belang-belang gitu teh. Heeh. Polkadot face sebetulnya. baru leun hapur bos Polkadot face itu teh. banyak tato kerupuk
Lamun bahasa Sunda mah nya model kieu nya. Kang ditampi minaheun. Lamun bahasa Indonesia, Pak diterima. Sakit teh. Ngeunaheun nya. Ciguran teh kamari pernah ngobrol kieu. Ari bahasa Inggris kamari teh nginjem duit teh naon? Oh, Bahasa Indonesia nginjem duit teh naon? Bahasa Inggris nginjem duit. I borrow your money. Sebenarnya Gitu. Bahasa Indonesia, bolehkah saya pinjam uang? Cik bahasa Sunda naon? Iya kanu ieu. Oh nya, nyahoeun. cik bahasa Sunda naon? Minjem duit. Bahasa Sundana. Lain. Bahasa Sundana nginjem duit naon, Mang? Nambut artos. Salah. Lain. Kan bahasa Inggrisna can I borrow your money? Bahasa Indonesia, na bolehkah saya pinjam uang pada kamu? tah Cik, bahasa ayeuna Sunda bahasa naon? Sundana naon? Minjem duit. Naon ya? Lain. Kang nuju di mana? Sugan ya Manawi. Benar. Emang gitu, Mang. Aslina itu sebuah realita. Aya nu pondok oge bahasa Indonesia. Posisi. Posisi. Ya sih ieu tara ngaWA tiba-tiba ngaWA. Assalamualaikum, kumaha damang kan? Ya naon ieu? Ya naon ieu? Geus deket. Geus deket. Perasaan Assalamualaikum, teh. kumaha damang kan? Ada. Alhamdulillah damang. Punten ieu mah nya cenah manawi nuju nyalse. Manawi. Geus beuki deket. Emang. Geus beuki deket, objek teh teh naon subjek teh. Manawi cenah ieu mah. Kumaha tiasa nelpon. Deket pisan. Deket. Sekedap we. Sekedap ieu mah. Manawi teh rusuh. Heuh tah eta emang bener Ya. gitu. Manawi ieu mah bade jual 100.000 heula mah. Udah ngecelok kelas sugan cenah ieu mah duh ke dua dinten di uing. Uing teh nya euy da kasakapeung sakuatirnya. Ya aya teh tapi cepet mah eueuh ngan aya gocap. Heeh. Sugan teh da nginjem duit 100. Heeh. Janjina Dua 2 poe. poe. Ah ku uing teh gocap ngerasa poe nya. Asli. Amun sampai 2 poin 100. Jadi sampai 150 Terus 50 we bikin berarti sapoe nya jangka waktuna teh. Antep poe ku urang teh sapoe ieu wae. 2 poe anjir citu cenah akeh wae. Telepon di mana lur citu. Oh, kalau mang keur sibuk. Oh, akbar. Oh, satenya di mana lur kumaha citu. Duh urangna keur di luar keneh cenah ke isuknya. Isuk sore. Heeh, kitu nanti isuk sore akeun lapurkeun berarti gocap teh lain 2 poe, lain 1 poe eta ngana 3 bulan. 3 bulan. 3 bulan ge biheung inget deui eta teh. Heeh. Da kitu urang ge. Aya deui nu ngahutang, jadi urang nu balik hutang. Nya emang. Tadi ya. teh minjem 200. Ya. Hmm. Mang, urang boga 100, besok we bayar transfer 100. Bikin 100. Ya. Ternyata mau nagih ke orang yang nagih duit. Nah, jadi orang lebih. Mang kamari tah can. Kelak anu nginjem saha cenah. Aisyah ya. Aduh anjing tidak kumaha. Nginjem duit jadi orang boga hutang. Makana urang teh bener-bener kudu taliti. Emang. Kumaha carana ayeuna urang nagih hutang. Mm-mm. Kadang-kadang anu boga hutang teh aya namanya sok leuwih galak. Emang leres. Cek atuh aya nagih hutang teh kudu bener we atuh cenah kitu urang teh. Bisa sopan. Nyaho urang teh boga duit. Har. Mm-mm. Sia nu boga hutang kan gitunya. Matak ayeuna mah urang teh kudu kahiji teh urang kudu boga cara kumaha carana nagih hutang. Tips deui wae. Tipsna. Tips. Nu pertama urang teh kudu ngahutangkeun heula. Heeh. Kudu mere duit teh lah jang Nya, jangan orang bisa ngutangkeun heula ditagih. kakak bisa ditagih. Kalau bisa nagih, Lamun ya. teu boga eta mah urang bisa nagih naon? Ya oh bingung. Mau bisa bingung. ujug-ujug nagih. Mau Heeh, ujung mau jelema. bisa. Ngayar mas. Naon? Akang damang. Nginjem teh naon ya gitu. Bener. Terus nu kaduana mun sakirana memang teu bisa ditagih keneh, awak kudu rada badagan, minimal fitness heula 3 tahun urang teh jadi awak badag gitu. Wah, pokokan teh terus tuh. Oh, hutang 10.000. Ada uing teh nya ngarasa sieun teh anu nginjem teh awakna rada gede, urang leutik keneh. Ah, digedean we. udah anu fitness. setahun itu. Aslina menang 1 tahun da ditagih teh poho. Kaya teh geus dilapurkeun. Itu jelema. Ada si gedean aing awak. Tah kitu kadang-kadang nu boga hutang mah nya. Sugan teh tenaga teh sugan teh geus poho cenah gitu. Jalan teh. Lamun nagih ceganu tadi nya, tadi makan nginjem. Nuju di mana gitu. Lamun nagih teu rakmal juga gitu nya. Teu rak sok cenah. Nuju di mana? Jadi mana? Kira ka sibuk. Gitu balasanna teh karena itu wae. Nya kitu da tapi kan bae lah.
urang ridokeun we aya namanya urang sarua-sarua da kumaha carana. Kadang-kadang kieu punten ieu mah nya punten kadang sok aya anu punten ketika anu ada yang meninggal nya anu pupus anu maantunkeun nya. Mohon. Para wargi anu aya di dieu manawi ieu mah kanggo aya anu di dieu bilih aya anu seueur bilih aya karepet bilih aya sametan kanggo ieu almarhum hayu urang sami-sami ikhlaskeun keun we da anu sametna urang sami-sami ikhlaskeun we mah kan tara anu ngomong gitu mah nya kan pasti ngomongna adalah hubungi we keluargana ya, kan nah, gitu urang merek ngomong kieu hayu urang sami-sami ikhlaskeun ieu mah manawi kanggo engke kanggo ka-7na kanggo ka-10na da manawi pada wargi tiasa udunan kanggo manawi ieu mah 100.000 we oh ini juga film ajab atuh tama teu meunang gitu teh ajab yang suka cik atuh bahaya urang nyieun film cik atuh sigana geus kaharti eta nya nya pasti karena cik atuh mah geus luas pasti kadinya luas bahasana sanajan luas ge kebanyakanna kadinya wae manawi the power of Manawi eta teh nya judulna teh the power of Manawi Manawi Kang siapa gitu nya tah ari Hansip Matara anu kitu mah Hansip mah aslina walaupun ayeuna manehna banyak mengeluh da abdi mah saukur Hansip basana teh kitu cenah saukur Hansip cenah kadang-kadang ya saayana we abdi mah dah jang naon atuh da unyam injem ari masihan mangga wae ka abdi marido sakitu mangga rido abdi ditampi moal ka mana anu hajat alhamdulillah sarua jeung ulang tahun abdi mah ningali hajat teh cenah kitu tuangna kenging artosna kenging nah kitu anu hajat eta teh teu pira dihijikeun jeung drum hungkul manehna mah bener drum biriwit eta we senyatana topi we jeung eta capatu eta PDL topi nyenglednya alah madam we bener balik ieu we balik ngajaga tuh aman ini mah abi tapi emang aya eta Hansip gitunya Hansip ya itu dia kita harus menghargai profesi mereka teh iya ya kan iya. Makanya disebut Hansip damun profesi mau disebut Hansip meureun penjaga hajatan penjaga hajat palingnya kan itu lemur tukang ngarona penjaga lemur gitu. Tukang ngarona makanya disebut Hansip pertahanan sipil itu nah eta ari Hansip mah keun weh makana urang jaga ngaranna Hansip teh sugan ayeuna mah urang ajukeun ka pamarentahnya hayu urang ajukeun ka pamarentah supaya gaji Hansip teh UMR tah laras minimal ya 2 sip lah gitunya ya minimal 2 sip gitu 2 sip gitu janten di danglesan regulasinya supaya memang berkesinambungan janten ge hasilna tiasa signifikan nah aduh bahasana nya jadi urang teh berkoalisi gitu nya tapi dah emangnya si Hansip emang harus disejahterakan nya atuh kari-kari atuh Hansip di urang bisa ngagadekeun SK nya laras teh atuh geus gaji gede mah tuh kudu gade gade atuh tah Hansip mana jadi Hansip tah ku urang dibere SK maksud teh ulah eleh ku guru PNS lainnya gitu nya udah bisa disarakolakeun atuh nya pan mana ge teh sakola hari proses rekrutmen Hansip aduh eta sih kumaha aya nama kalarasan yayasan Kang aya yayasan Hansip disebutnya Yahan iya udah kieu aya nu baturan saya kenalan eta mah urang kenalan yang gawe cenah kitu geus gaya itu kenalan datang hai neng saha namina Nina Akang sa Hans. Hans. Arya neng panggilan ini kepanjangan anu Nina Hayani. Oh gaya Arya Akang Hansip. Sia ku aing putuskeun. Sugan teh Hans naon Hansip. Panggilanna alus Hans eta mah. Tapi bisa jadi lamun tadi geus gajina geus ditaikeun gitunya proses proses rekrutmen lagi akan beda. Beda. Ku yayasan bener. Pertama Hansip itu lulusan S1 misalnya. Ya, emang kedah gitu. Mohon. Gitu. Hansip S1. Harus S1. Karunya lulusan SD, SMP moal jarina naon. Heeh, benernya. Cik atuh urang teh kudu memberdayakeun karunya lulusan eta teh. Minimal ieu mah. Kan kata meureun cita-cita budak teh. Asin kabayang lamun ada kieu nya. Minimal S1 gitu ya Hansip. Batur mah cita-cita teh hayang jadi dokter.
hayang jadi pilot, hayang jadi naon deui, sagala lupa cik ade hayang cita-cita hayang nyetan Hansip. Yang jantan Hansi Pak, bari kieu teh. Yang jantan Hansi Pak. Coba benaon bangga Karena mungkin mah. bangga. Karena naon bangga reus kana kunaon ningali gajina gede. Nya. Enak gaji di sipnya sip hiji misalkan di jam 8 nepi ka jam 4. Sip 2 na ti jam 2 nepi ka jam 10 peuting. Sip 3 na ti jam 10 nepi ka jam 4 subuh. Eta teh kudu kitu engke mah jadi segala rupa teh geus kajaga lembur teh gitu mah nya. Hayu urang nyin regulasi kumaha Kumaha we carana tah. Allahu akbar. Cing. Ulah kitu. Atuh naon? Tah eta makana ayeuna aya nu tadi disebut Linmas perlindungan masyarakat. Aya Hansip pertahanan sipil. Eta teh sarua sebetulna tugasna. Memang kalau Linmas mah terorganisir. Semua ge terorganisir sebetulna mah sagala rupana. Ayeuna Hansip kita bener pernah anu viral anu orang Subang mun teu salahnya bari pidato teh geuningan. Oh, jangan era-ero. Kemerdekaannya kita harus menjaganya. Beri teh kadang harus menjaganya, hiburannya. Geus almarhum. Innalillahi. Geus almarhum eta kayak berita menjaganya Indonesianya bahwa sesungguhnya eta ngabeda teh supaya naon sukra katanya. Sing ditampi nya. Tapi nah itulah sosok Hansip yang artinya segala sesuatunya memang niat nama hayang supaya naon tertib acarana teh. Ya. Supaya hayang terorganisir aman gitu makanya mainanna pidato nu mega kituna. Acaranya dan polinya. emang eta ya viral ieu teh. Viral geus almarhum Si Abah eta di Subang mun disalma teh. Abah Sukra saha. Aing jadi sok inget. Sok inget ada segala rupa nanya makanya ayeuna sok aya acara di peuting teh bukan hanya Hansip Unggul ngarona mah. Sok dibagi-bagi bagian RT ieu sabaraha urang, bagian RT ieu sabaraha urang. Ya. Tapi da anger tuntung nama apunten dinten ayeuna abdi tiasa. Mana we mayar ka Hansip gitu. Nya emang karari Nya. teh seseurna ayeuna mah. Ya ku sabab nu tadi lamun geus sejahtera mah si Hansip teh meureun karena jadi aya acara TV meureun nya. Audisi Hansip Indonesia. Ahi. Audisi Hansip Indonesia. Ahi. Kucing kan dia wae. Ya emang kedaya. Kan hari audisi pelawak Indonesia mah api. Ieu mah audisi Hansip Indonesia disebut Alah bener. Insyaallah eta kualifikasina siga kumaha Seur pisannya. Seur pisan. Boh dina cara make topi na nya ulah ada yang rek teuing gitu nya boh dina make Tapi sapatuna. Pami abdi janten naonnya petugas yang berwenang mah wa hayang euy Hansip teh make dasi kupu-kupu gitu tah nya rada antik kan rada mantes cik lamun make dasi kupu-kupu ulmun budak bangsat siga kumaha kari buka tapalkeun tonggong jadi jangjang eta teh jadi jangjang ya ucing balik wae deh Finalis AHI. jadi kabayarnya lamun ene juara AHI diundang kemana-mana job eta cari taeun ka budak teh jang bapak baheula kieu-kieu ge finalis AHI nya jadi cari taeun naon AHI teh bapak bapak audisi Hansip Indonesia di TV mana suruh di Indosiar gitu nya bangga udakna teh lulumpatan bebeja ka barudak dak cenah bapak urang mah cenah juara AHI eta teh jadi viral ya beda ge AHI bapak urang mah komo cenah gitu juara segala rupa Bisa-bisa engke mah lamun geus Hansipna berkualitas kan kamari urang karek ngayakeun G20 nya serius ya eta level presiden, level menteri. Kemah ya G20 level Hansip. Sadunia bayangkeun. Hansip seluruh dunia. Oh benernya. Aya Indonesia. Oh bener. Ngan kabayang jeung manu di Afrika wa. Aslina eta posrondana model kumaha? Ha? Ayeuna keur ngaronda kentrang-kentreng di rokok mau. Keur kumaha coba? Keur beuting-beuting. Kaleg-leg orang.
Kang cenah bangsat. Lain cita. Tuh, aya di urang mah pan. Kang bangsat. Lain paling ge careuh. Nya. Di Afrika mah geus eueuh bahasa heureuy gitu. Wah, paling eta maung. Jadi hal yang biasa. Model panggih jeung maung teh geus biasa. Aya di urang pan anehnya. Panggih jeung maung teh anjir maung. Sieun heuh. Aya di Afrika mah. Ya, berarti maung. Alah, maung. Paling ge kitu. Ta eta hansip Afrika. Beda-beda ayeuna aya hansip nu di Rusia ye. Anu jebolan ti si ieu teh Vladimir Putin. Apa saya itu? Yo ge atuh. Tah, hansip jebolan Rusia mah seseueurna teh dilempar ka Indonesia na teh aya nu di Lembang, aya nu di Ciwidey, sareng di Kawah Putih. Asli wa. Anu iri sungkul. Ketika datang ke Indonesia teh pas deuk ngajar teh nya. Duh. Tiris Kang nya cek murid-murid na teh nya mun peuting teh di pos ronda teh. Tuh cenah enak naonan di dieu mah bari muka jeket. Eta orang Rusia da meureun di ditu mah disaju. Nepi ka urang tirisna model ge da moal karasaeun bukakeun nya. Eta jadi keahengan hansip teh gitu. Aslina itu mah. Iya mah. Matakan ayeuna biasa panas di kana tiris pisan. 2024 urang kan rek pilpres. Gitu. Matak bener kudu nentukeun presiden nu bener teh. Urang usulkeun ngayakeun hiji kementerian pertahanan sipil. Heueuh menteri perhansipannya. Can aya. Menteri kesehatan ngabawahi dokter. Menteri pendidikan ngabawahi guru. Ya, Menteri riset dan teknologi ngabawahi profesor teknik. Tah menteri perekonomian naon ngabawahi naon coba? Ekonom. Bener. Ekonom disebutnya teh. Ekonom teh anu pengusaha lah. Eta kan perindustrian, kan itu pengusaha anu ngabawahi hansip saha? Nya karunya nya wa. Nya. So, kudu sok jadi strategis. Kudu aya ngabawahi sabab hansip teh lamun ayeuna ku urang dijadikeun ayeuna urang nyeun partai pertahanan sipil. Loba sia pemilihna. Aslina. Da soalna karasa pisan keluarga teh atuh. Cenah hansipna ieu mah aman. Giliran aman mah pasti nu disalahkeun ge aman kan. Ieu mah hansipna kalem ieu mah. Yo jadi gitu. Sabenerna mah hade goreng ge ku hansip. Ku hansip kadenya. Lemur hade ku hansip. Lemur goreng heuh garongan teh anggar ku hansip. Lemur di dieu mah hansip teh benar cenah gorongan wae cenah kitu. Aya wae lah caritaeun mah. Tah mah kitu mah urang nyeun partai ya. Partai hansipnya Hansip Indonesia. Jadi PHI. Pahi eta cocok pisan. Pahi jeung bulak-balik. Jadi partai Hansip Indonesia. Cok Pahi. Arek jadi ketuana. Sok. Iya, pengalaman. Saya sebetulnya ya pengalaman di bidang dunia perhansipan itu singkat sebetulnya. Dari 2016 sampai 2019. Cuman 3 tahun. Saya mendapat SK langsung dari Pak Kades. Ya. 2019 dicabut, Pak. Deuk minta Pak Klaring teh dibere. Pas uing tahun terakhir dicabut teh, imah Pak Kades. BAKB. Potna nu ngagarong. Gara-gara eta. Eta uing dipecat tapi teu nanaon. Pengalaman. Jadi sabaraha tahun? 3 tahun ya di 3 tahun. 3 tahun di Hansip teh nya. Saya jadi minimal cerita tukang suuk. Lain kira. Ngobrol ke Hansip bisa kan tukang suuk sia. Tapi pan baheulana si tukang suuk eta teh Hansip. Baheula keur aya wayang, biasana mah wayang atau calung tukang suuk hungkul dia teh. Bener, zaman baheula mah Pak. Belah dieu ieu nya khusus suuk jeung gaya mun jeung udud nih. Jeung udud. Aya nu sok belah dieu ya, anu rada sepi. Jeung kupluk. Aduh, eta baheula nya digitukeun pluk. Aduh, eta lamun dikembangkeun mah wa, eta cikal bakal Las Vegas teh bener di dinya. Cikal bakal Las Vegas teh soalnya diputerkeun ya. Cikal bakal Las Vegas teh sebenarnya ti unyang. Rolet, unyangnya. Bang di urang mah cikal bakal Las Vegas teh. Ditanya si tukang suuk teh balik deui tukang suuk. Ditanya ku masinis teh, "Mang, jadi tukang suuk sabari lah 10 tahun cep abdi mah." Waduh, 10 tahun mah tunggu kudu boga kebon serangan suukna atuh. Kita tanggung gitu. Wah, kasinguk tah si tukang suuk teh. Tanyakeun ka si masinis. Ari bapak jantan masinis teh sabaraha tahun? Wah, saya mah 20 tahun jadi masinis.
bapak ge keudana mah gaduh kareta sorangan. Bener lagi gitu nama. Emang bener. Ayeuna lamun pertanyaan eta dijadikeun ka Hansip. Kang, terus sabaraha mi janten Hansip? Aya 3 tahun. 3 tahun. Keudana mah terus agak ledrem nyari. Eta bener. Bener kudu nama. Mulai ditanya kieu. Bapak tos lami janten bupati atos sabaraha tahun tos 20 tahun. Kudu nama tos gatuh bupati sorangan atau kabupaten sorangan. Itu kudu nama. Kan gitu. Model cerita nu tadi urang pernah ngalaman kitu di dieu ditanya eta mah. Keur ngarokok ya anteng tiba-tiba ini datang ke urang teh. Pak, Bapak ngarokok na? Mohon ya katinggalna oh nya. Bapak teh sabaraha lami ngarokok? Aya pengintel 15 tahun mah. Pak kieu cenah nyarita mah na teh. Bapak sadinten sabaraha bungkus gitu. 2 bungkus nah gitu. Oh, dietang. Dikalkulasi nya. Sabungkus sabaraha 20.000, anu 40.000 keur 15 tahun. Kedahna bapak teh 15 tahun itu tos gaduh mobil, tos gaduh rumah. Cenah ditanya balik urang. Ari bapak ngarokok teh henteu cenah. Oh, bapak tos gaduh naon? Abdi mah nu motor unggul, Pak. Abdi mah mobil aya. Sebetulnya rumah aya ngarokok heueuh cenah gitu dibalikeun. Ulang tarik. Ulang gitu mah. Ulang tarik. Makana cinta tong sok don't judge book by cover lah gitu. Ya. Don't cover by book teh. Gitu. Makana eta jadi urang teh kudu prasangka baik. Makana segala sesuatu model ka Hansip, hayu urang anu kan urang berencana nya keun Allah nu nantukeun sagala rupa. Urang mah ayeuna mah berencana we berencana heula. we heula berdoa supaya Hansip urang teh sejahtera. Ya. Berdoa ku macarana ieu Hansip teh urang saling hargaan. Heeh. Ya, urang menghargai Hansip menghargai urang. Gitunya keun anu gagandengan penting-penting misalkan anu kagandengan nu karek pengantin anyar kadang langsung diganggu ku Hansip eta teh geuningan. Emang. Nya. Komo imah nabiliko marakal nyere. Kalau kalaman eta. Asli nawa ieu mah. Kieu we ngagere keur naon Kang? Iya biasa. we. Heeh. Teh yang di berean beas. Tah gitu ayeuna mah. Poe ayeuna mah urang teh ngobrolkeun Hansip segala sesuatu tentang Hansip loba keneh carita mah. Mudah-mudahan ke urang bisa ngadatangan Hansip beneranana. Ya Bisa mau Hansip urang ngobrol jeung Hansip beneranana. Kumaha sih sebenarnya? Urang kita datangkan nya ke studio ieu nya. Studio. Antiknya. Ini kita syuting teh di daerah Dagogiri, namanya adalah tempat makan. Ya. Tempat makan. Iya, tempat makan. Ini tempat makan ngaranna teh di Dagogiri nomor 80, Jalan Dagogiri ieu teh. Jalan Dagogiri 80 ieu tempat makan ngaranna. Ngaranna tempat makan. Ngaranna tempat makan. Nah, teu tempat ngopi gitu pan meureun mah aya judulan. Kafe Mang Oded misalkeun. Heuh ayeuna naon mah nya tempat makan. Tempat makan ngaranna. Tempat makan. Heueuh kadang-kadang urang bingung, da ke di mana ke tempat makan? Heueuh urang apal maneh keur dahar. Tapi di mana tempat makan di Dagogiri? Heueuh naon ngaranna? Heeh gitu. Tah sok bingung. Heuh ieu ngaranna tempat makan, kafe. Kafe Tempat makan siga aya babaturan saya boga kafe ngaranna teh Imah Babaturan. Nah ke di mana ke di Imah Babaturan? Heueuh nyaho. Babaturan di dinya teh loba. Heuh keur di mana Imah Babaturan? Cenah kitu. Ha di Imah Babaturan. Heueuh nyaho cenah kitu. Tah ieu sarua ini tempat makan. Tempat makan kafe ngaranna teh. Kafe tempat makan. Aya tahu, aya cireng. Cireng. Ya. Nah, disebut cireng. Aci digoreng. Nah, disebut tahu. Kacang. Tahu. Nanti kita akan bahas. Iya mah nggak akan dibahas di khusus ya mah. Khusus ya mah. Ada segmen khusus. Ada segmen khusus. Jadi si Cangehgar itu ada apa aja? Banyak. Aya siga kieu ngobrolnya. Urang disebut podcast, disebut talk show, urang ngobrol ngalantur puguh tapi yang ngaranna Cangehgar. Aya ngebahas makanan ngaranna kumetap. Oh. Kupas makan enak mantap. Kupas makan minum enak mantap. Aya disebutna banyak loba keneh lah pokoknya mah sketsa ya. kalau itulah. Iya. Ya. Dan bahasa Indonesia wae teh. Bahasa Inggris atau Bahasa Inggrisnya. Lanjutkeun. And ladies and gentlemen. Misalnya bahasa Inggrisnya orangnya toilet atau eta mah. Ladies and gentlemen mah. ada ladies, ada gentlemen kan gitu. Toilet benar. Tapi kan urang mah kudunya sound system sih konsisten maksudnya. Konsisten ladies ya gentlemen kan gitu. Tapi nu konsisten urang hayang apa? Urang sok ka jalan badak singa. Cik eta leuwih ke jalan badak atau jalan singa. Tapi dah jadi pikiran ya. Oh. Aya di Bandung eta emang aya. Erek jalan badak terus singa. Dek jalan badak
ke badak singa nah hadap milih badak atau singa itu emang pikiran wah ya keur kaminya kami sebagai orang tata perkotaan ya emang rada bingung ya rada bingung kayak orang ya. bahas eta mah kayak aya bahasan Di deui segmen eta mah. selanjutnya? Di segmen selanjutnya episode selanjutnya Madep, ya madep. eta mah jadi orang disebutnya teh konsistensi. Oh gaya teh mana teh konsistensi sok ana salah saya jalan Soekarno Hatta jalan bebas Heueuh benernya ya engke orang bahas deui tapi da emang heueuh wah diteun uing nya mang puluh-puluh tahun ya uing hirup da can pernah ka Soekarno Hatta nyebutkeun ngaran ka mana ka Soekarno Hatta bebas nyebutna teh ya nah hanya di bebas aya naon aya tempat Sunatan ya. kewe orang bahas oke deui nya. orang caritakeun deui nya Heeh, ke orang caritakeun Dan deui. karunya eta nu Google Map Naon? nya sok aya teh Anda kan ku nama Insinyur Juanda gitu. Heeh. Anggar we Ir Juanda. Ir Juanda. Ir Soekarno Hatta. Ya. Coba di briefing deh eta. Bejaan si Bejaan itu tuh Heeh. Moh Toha cenah Moh kitu Toha. nya. Muhammad Toha pada teh puguhnya. Ya. singkatan Lila-lila nya. Amun urang geus kolot, jadinya geus kolot, ieu cik sahan oleh dijieun jalan gitu. Sahan rek di jalan. Jalan Maksudna kumaha? Topik Soleh misalkan gitu. Ya. Jalan Rindra Ginanjar. Jadi ngaran teh sa? Dani Rahman Jalan Dani Rahman berarti eta sangat dihargainya lamun geus dibeke jalan berarti eta pasti. jadi pahlawan eta. pahlawan Moal jalan Hansip mah. kan uing ya aya pertanyaan gede ya di Bandung aya jalan Ayani Aya. Ai Teh Yani di mana Bener. Oke orang bahas ya mah. Nanti kita akan bahas lagi. Nya ke orang bahas deui. Nya. Terus ada pertanyaan deui, urang baheula nya. Ieu mah briefing, bridging heula menuju ke episode selanjutnya. Ke zaman sekolah ini Budi, ini adik Budi, ini Ibu Budi ini Ibu Budi. Nya. Heeh. Urang geus panggih ayeuna jeung istri Budi. jeung istri Budi Heeh. kok punten si Budi na Gus Geus boga pamajikan. atuh di zaman Ini mana? anak Budi geus apal urang. oh Oh, legend. incuan eta Oh, geus incuan geus panggil aslina urang aslina heuh. Babaturan urang geus kawin ngaranna Budi eta. Geus boga budak, geus boga pamajikan, budak lagi opat deui. Ari Watina masih aya eta. Aya keneh eta lanceukna. Lanceukna. jadi baheula teh anu kababawa teh ini Budi ini Edo nih aya Edo nya uing kungsi panggih Heeh. hidung jelema na teh si Edo ada nyatana emangnya ini Edo ini Budi ini Wati Heeh. jadi pertanyaan uing ayeuna uing geus gede ya nya Pak. Bawa geus arincuan teh jelema teh oke di segmen selanjutnya selanjutnya itu mah. dipendakeun lah Nya urang penakeun anu Yang ngaranna salam ini mah ini unggul, istri ya, mah. Budi teh, ini Budi teh saha? Ari jeung Iwan geus panggih eta jeung Geus Iwan. geus panggih. Geusnya Hijrah anu saya teh. Heeh. Hijrah anu bener Iwan teh geus hijrah anu mah. Apa? Ya anu bawang mau di si Badru heeh eta. aslina si Badru nu bawang mah. Heeh. Maka ceritakeun. Ke orang Magi Deui kita ketemu lagi tentunya di obrolan-obrolan seru lagi. Bersama kita ada saya yang tadi simpulkan atau tentang Hansip. Hansip itu adalah pertanyaannya singkatannya adalah pertahanan sipil yang selalu menjaga lembur, nusol gelu ngajaga sagala rupana. Tukang ngaliwat munculnya di Hansip. Iya. Nya. Tukang mais peda munculnya di Hansip. Hansip. Non deui Segala rupa non nyeun kokol segala rupa nyun ti sekokol Hansip. ti Hansip anu sok nyieun pos renah sebetulnya munculnya ti Hansip. Nu nakolan tiang listrik nepi ka dengdek Hansip. Hansip. Anu sok pasea jeung tiang listrik teu salah teu naon anu pentingna Hansip. Eta Iya. segala rupana nya. Jadi buat teman-teman mahasiswa yang lagi bikin skripsi, ini bagus untuk dijadikan satu Ya. judul ya. Jadi judul Sebuah pertahanan sipil. Edukasi ya. Aduh ini hasil. ya. Jadi lamun urang baheula diajar teh kan. diajar teh agami, olahragi, sareng bahasi. Bahasa. Hehehe, pan kudu jang diajar naon agami, diajar naon deui olahragi, naon deui sareng bahasi ki. Tapi emangnya Biologi kan gitu. Sosiologi. Tok Itu emang. hitung sok hihitaran gitu. Gitu. Terus akhirnya closing lah emang. Loba teh ngobrol, loba teh bakal carita. Loba kene. Loba kana carita. Keurang lebar. Hah? Keurang lebar. Tentunya di ngobrol cerita ngeunah dan segar. Iya. Ya, betul. Iya, Oke. betul. See you naon deui See you next time and then tomorrow tomorrow. together. Wilujeng tepang di episode salajengna. Hey, mantap. Dadah. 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 Seruput. Terus